Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Nabi Muhammadin ya dilwadak mada'anillah ayyuhal mab'uthu fina جئت بالأمر مطاع أنت غوثنا أشيعك يا مجمل الطيب ما طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا من لله اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله على النبي محمد. Acara yang selanjutnya yaitu acara inti, acara yang kita nanti-nanti. Mari bersama-sama mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Mumuy. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammadin. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu di pinggir jalan sing hati-hati, mumuy salam sakali deui. Mudah-mudahan nu ngajawab salam mumuy asup ka surga, amin. Anu teu jawab salam mumuy mudah-mudahan asup angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan wa syukranillah, wa usalli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi
wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Faqala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah. Shadaqallahul 'azim. Wa shadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Amma ba'du. Yang mulia, yang teristimewa, para alimil ulama yang mumui cintai, yang mumui ta'zimi, yang mumui muliakan. Ke guru-guru orang nu aya di payun maupun yang di dalam musholah atau masjid, yang mumui hormati, yang mumui ta'zimi, yang mudah-mudahan ulama-ulama orang ieu sing sehat, sing panjang umur, sing dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, ngabimbing ka urang sadayana cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad, ngabimbing ka urang sadayana taat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Jajaran kepemerintahan yang mumui hormati, Bapak Kepala Desa Desa Gebang. Aya apa ya Kepala Desana? Oh, Ibu Kepala Desa ya, yang mewakilinya, Masya Allah, yang mumui hormati. Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, yang mumui hormati. Para panitia yang sudah berjuang suksesnya ini acara. Mudah-mudahan perjuangan para panitia, lelahnya, tenaganya, pikirannya, semuanya dipandang oleh Allah, dilihat oleh Allah, dan disaksikan oleh Rasulullah. Perjuangannya ini akan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sebab orang bisa diuk di pengajian ieu nikmat. Alhamdulillah. Ieu perjuangan para panitia. Mudah-mudahan panitia sing sehat, sing panjang umur. Amin ya rabbal. Para tokoh sesepuh yang mumui hormati, tokoh masyarakat dan tokoh wanita, tokoh pemuda yang mumui hormati, tuan-tuan haji, ibu-ibu haji anu mumui dihormati, calon-calon haji, calon-calon hajah, termasuk calon-calon jenazah. Ih, kunaon seuri teu mikir. Gue orang bakal calon jenazah kalah seuri. Dan tak lupa jamaah bapak-bapak dan ibu-ibu anu kadeuleu ku mumui mah loba ibu-ibu, bapak-bapak mah teh nyaho ka mana bae eta? Di musola meureun nya. Ya, bapak-bapak mah teh loba komplain teu kadeuleuan si mumui ge moal ribut ieu moal bapak-bapak mah.
Ibu-ibu mah pantek kadeuleuan jorowokan ka panitia. Karena ya Masya Allah, di atas panggung ada panggung. Ya beginilah resikonya kalau ngundang penceramahnya kecil. Ya. Lamun diteunun di hadapan teu kadeuleuan ku ibu-ibu. Bahkan luar biasanya panitia ini Masya Allah, mumui dilatih untuk supaya diberikan kekuatan, kesabaran. Mumui geus dilatih dihirup keneh naik naik mobil anu sukuna anu bana suku jelema. Jadi eta mah hitung-hitung mumi latihan bae. Sebenarnya mati ditu keneh ge seuri gageudeur. Tuur mah ngageudeur. Tambah eta na leueur di tempat diukna geus kieu bae munyeklan. Memang ekstrim panitia di dia ya. Insyaallah. Yang mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu datang di majelis maulid ini yang begitu berbahagia, yang begitu gembira, mudah-mudahan ke Allah dibahagiakan dunia akhirat. Anu kersusah dibere jalan kemudahan ke Allah dina kasusahana. Anu keriut mudah-mudahan dibere cager rieutna. Anu kergering diangkat penyakitna. Anu teu boga duit dibere rezeki anu loba jeung barokah. Anu loba hutang jeung kreditanna sing geura lunas eta hutang jeung kreditanna. Ulah amin doang bayar sia ibu-ibu. Jema lunas amin doang mah. Kitu deui nu kumumuy dihormati, nu kumumuy dibanggakeun. Kababaturan-babaturan mumuy teh budak laleutik. Nalongo beda-bedalekeun tuh. Baturan aing cenah keur ceramah. Hanya Masya Allah, mumuy hadir di pengajian ini insya Allah diniatkan untuk memberi motivasi untuk anak-anak. Diniatkan ku mumuy bismillah nangtungna mumuy di luhur panggung ieu sing jadi motivasi anu hade ka budak laleutik nu aya di dieu, ka putra-putri ibu bapaknya. Santeunteuna ieu budak nu di dieu neuleuh leutik bisa ceramah cenah. Santeuna. Sebab mumuy mah ulah-ulah keur nangtung di luhur panggung, keur diuk di pelaminan, keur nikah di kelumbayan. Aya budak leutik ceurik hayang kawin doang mumuy cenah. Alhamdulillah. Turnuhun panitia susuna insyaallah. Nyahuan panitia masa pertumbuhan keneh diberi susu. Ya Allah. Grup hadroh yang mumuy hormati, para pemuda, para pemudi yang mumuy banggakan. Insyaallah kalau pemuda-pemudinya soleh-solehah, kata Nabi Subhanul Yom Rijalul God, pemuda saat ini adalah pemimpin yang akan datang. Kalau pemudanya cinta dengan Nabi Muhammad, kalau pemudinya cinta dengan Nabi Muhammad, insya Allah kampung kita ini akan menjadi kampung yang berkah. Karena generasinya generasi yang pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, mari kita luruskan niat. Ketika kita hadir di majelis maulid, tujuannya adalah untuk mengagungkan, untuk memeriahkan, untuk daripada hati kita supaya bahagia.
bahagia dan tanda syukur kepada Allah bahwasannya Allah Subhanahu wa taala telah mengutus sosok manusia yang paling sempurna, manusia paling agung, tokoh yang ternama di dunia. Ibu bapak, di Amerika, jauh ya, di Amerika ya, ada seorang penulis dari Amerika. Dia ini bukan orang muslim, lain jelema Islam, tapi meneliti dalam bukunya yang berjudul 100 tokoh yang berpengaruh di dunia. Namanya Michael Hort, penulis bukunya. Tulis tak? Iyalah luar biasa nak. Seorang Michael Hort 30 tahun mencari sosok orang yang berpengaruh di dunia nomor 1 siapa? Bukan mereka yang dari luar negeri, bukan mereka yang dari keturunan raja, bukan mereka yang dari keturunan orang berat, tapi Michael Hort menuliskan dalam bukunya 100 tokoh yang berpengaruh di dunia yang nomor 1 adalah sosok manusia yang lahir bahwasannya dalam keadaan yatim, yang di usia 4 tahun ditinggalkan oleh ibunya, yang lahir dalam keadaan sederhana keluarganya, tapi prestasinya kaliber dunia sehingga seluruh dunia mengakui bahwasannya beliau sosok manusia yang hebat, beliau sosok manusia yang istimewa. Siapa yang nomor 1 dicatat oleh Michael Hort? Ialah baginda Nabi besar Muhammad. Dunia pun mengakui Rasulullah adalah sosok manusia yang begitu sempurna, yang pengikut anak zaman sekarang followersnya, tahu nggak followers? Pengikutnya Rasul itu nggak pegang media, tapi pengikutnya sampai sekarang. Ya, ini zaman-zaman followers nih, zaman-zaman ngevlog nih, indung kerhes di vlog gua anaknya. Lihat guys, mas saya ngacah guys, ini budak kuari. Mana pak bapak ibu kuari mah zaman vlog. Sebab kuari mah zaman media nyar duit lagi dina media deui. Hasil tina YouTube, hasil tina Facebook, hasil tina nyieun video, masya Allah. Nauzubillah min dzalik, kadang-kadang hal yang tidak wajar diupload ila media. Sebab naon eta? Sebab zaman kuari ieu zaman jelema mencari kemewahan, mencari followers banyak, pengikut. Tapi ketahuilah Rasulullah itu tidak menggunakan WA, Rasulullah itu tidak menggunakan Facebook, Rasulullah itu tidak menggunakan YouTube, tapi Rasulullah pengikutnya ila yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Makanya luruskan niat kita hadir di majelis maulid ini untuk berharap supaya senantiasa kita bisa menatap wajahnya Rasulullah kelak di yaumil qiyamah, mendapat syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabb alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka hadir kita di majelis Maulid ini, Mumu yakin ini bukan karena undangan dari panitia, bukan karena hadirnya Mumu di sini, tapi karena memang kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di Al-Qur'an sering ulama menjelaskan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Guys, cukup Kangjeng Nabi yang menjadi contoh paling terbaik di dunia. Cukup Rasulullah lah suri tauladan yang paling terbaik dalam kehidupan kita di dunia ini, dalam sehari-hari. Bagaimana kita memulai dengan anak muda? Contoh Rasulullah di usia muda. Sebab kalau sudah berbicara tentang Nabi Muhammad, berarti berbicara tentang Al-Quran. Kalau kita berbicara tentang Nabi Muhammad, berarti kita sama halnya kita berbicara tentang sholat. Kalau kita sudah berbicara tentang Nabi Muhammad, berarti berbicara tentang ibadah kita kepada Allah. Mumui, apakah Nabi Muhammad itu seorang ayah dalam rumah tangga? Ya. Apakah seorang jenderal? Betul. Apakah seorang pimpinan? Betul. Seorang khalifah? Betul. Maka kesempurnaan yang dilakukan oleh manusia seluruh dunia, setiap kebaikan yang dilakukan oleh manusia seluruh dunia, maka Rasulullah lah terdapat kebaikan-kebaikan terlebih dahulu beliau laksanakan. Itulah sempurnanya baginda Nabi besar Muhammad. Bu, iyalah teresapna ibu-ibu diajak serius be mulai ngerarantuk. Karya be. Nyah, dengekeun bu, dengekeun. Mumui mah moal kebal-kebal, cepat cek bapak mumui budak leutik asna ulah peuting-peuting. Si Neng baging ngomong bae ulah peuting-peuting leungeunna bari ngoet. Ya, karena Mui pulang dari sini juga langsung ke Limau nanti. Ya, poe ieu bagian istilu ya. Tadi keur isuk di Lampung Timur we Jepara, beurangna di Pekalongan Lampung Timur keneh. Puting ka dia jadi can mandi-mandi acan ya. Jadi wayahna be panitia lamun bawa hangru ulah nyalahkeun Mui nya. Sabab budak-budakan urang ka dieu. Masya Allah ya. Maklum bulan kulut kiai kerpanen penceramah. Aduh, minta doana supaya sehat, supaya panjang umur. Nu penting doakan supaya gerak gede. Semoga nama gerak gede. Sudah sepatutnya kita yang peringatan Maulid Nabi ini ambil hikmah Maulid Nabi-nya. Bukan hanya sekedar kita kumpul acara seremonial saja, tidak ada yang kita ambil dari peringatan Maulid Nabi ini. Ala kurang ibu-ibu contohan. Ya, mumerek merek contoh ka ibu-ibu diambil tina daripada penyampaian ulama. Hayu tuturkeun sebab zaman ayeuna ieu zaman loba fitnah. Ya Bu, khususna dalam hubungan rumah tangga. Betul guys, aweh deh orang contohan Kangjeng Nabi. Ibu-ibu, bapak-bapak, zaman sekarang ini zamannya canggih. Semakin canggih zaman, semakin sedikit orang bersyukur. Betul. Zaman dulu Masya Allah, ulah-ulah motor sapedah ge hesek. Zaman baheula ulah-ulah nu ngaranna HP TV ge hese. Bener teh? Tapi ge hirupna nyaman. Hirupna terenang. Bener teh? Ya Allah. Padahal imah cuman saayana. Zaman kuari mah imah ge bararagus di pinggir jalan. Keramik, persaingan antara tetangga. Salaki hulu sampai botak.
ku pamajikan biak ditarik-tarik tetangga bangun tuh Pak, bapak masa teu bangun imah urang. Semakin canggih media, semakin maju zaman, semakin sedikit orang bersyukur kepada Allah. Na'udzubillahi min la ilaha illallah. Tuturkan orang keluarga Kangjeng Nabi Muhammad. Sebab di Al-Quran itu sudah dijelaskan ada 4 tipe keluarga, yang dimana 4 tipe ini akan menjadi pilihan bagi kita semuanya. Yang pertama, tipe yang pertama ada yang keluarganya seperti keluarga Nabi Ibrahim dengan keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim itu adalah kakeknya, buyutnya Rasulullah. Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad keluarga yang mampu mewujudkan doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Diwujudkan nama Nabi Ibrahim, suaminya soleh, istrinya solehah, lahir Nabi Ismail soleh. Nabi Ibrahim punya istri 2, satu Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar. Ya Allah, padahal Siti Sarah ini cantik. Karena Siti Sarah lama gak punya anak, akhirnya Nabi Ibrahim menikah dengan budaknya namanya Siti Hajar yang kulitnya hitam gelam, hidung leteng. Nyawa hidung leteng, hidung puat. Aburanya, abura. Bu. Paman ibu-ibu boga salaki-salakina hidung ulah sok ngejek ka salaki. Nya, ulah sok ngejek ulah di deuleu hideungna. Di deuleu gagahna. Ya bu. Ulah sok ngejek ka salaki, nya. Cek bapak-bapak kumaha mun pamajikan kami hideung. Syukuran bepa. Dileukeun sampai dileukeunan. Nih. Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar yang kulitnya hitam gelam. Sebab wanita yang baik bukan dilihat dari kulitnya yang putih. Seorang istri yang baik bukan dilihat dari wajahnya yang cantik. Istri yang baik bukan dilihat dari bodinya, bodi Spanyol. Rambutnya panjang, bibirnya merah, kulitnya putih pakai skincare. Jeung naon geulis di ari darepeun salaki suka cemberut bae. Aya bapak-bapak curhat kana mumuy teh ngomong kieu, "Ustad, kumaha nya supaya pamajikan kami teu monyong bae." Tanya ku mumuy, "Pak, deuleu heula monyongna kunaon?" Pas dideuleu ku salakina, horeng isti baheulana. Ampura. Mohon maaf ya. Masya Allah. Nih bapak ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Setelah Siti Hajar dinikahi oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, lahirlah Nabi Ismail alaihissalam. Soleh. Setelah itu Siti Sarah pun punya anak. Lahirlah Nabi Ishak alaihissalam. Disinilah generasi keturunan daripada kalangan para nabi dari Bani Israel. Makanya Nabi Ibrahim disebutnya Abul Anbiya, bapaknya para nabi, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ismail itu lama punya anak tapi punya cucu belum ada yang jadi nabi. Terakhir cucunya Nabi Ismail yang menjadi khatamin nabiyina ialah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi, sampai lahir Nabi Muhammad. Dan lihatlah keutamaan, keistimewaan Rasulullah. Bagus keluarganya. Salakina sholat, pamajikan lagi sholat. Nya, salakina sholat, pamajikan sholat, datang anaknya make sarung bari nyempleh sabelah. Allah
Allahu Akbar nuturkeun deui pamajikanna diburi. Ieu resep neuleuh ge. Urang mah biasana aya rajin aya bareng salat eta keur pengantin baru doang. Geus boga anak 5 kali itu mah masing-masing. Ulah-ulah keur salat dan daharna bage masing-masing hiji di juru hiji di hareup. Bener tah ibu-ibu? Keur pengantin baru mah huap-huapan. Betul. Betul. Tapi setelah itu Masya Allah, ayo hidupkan harmonis rumah tangga seperti rumah tangganya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nih, Nabi Muhammad itu istimewa luar biasa terhadap keluarganya. Sayang ka Siti Khadijah, sayang ka Siti Aisyah, jeung ka istri-istri anu lainna. Ibu-ibu luar biasa Rasulullah. Ya, sampai berlomba-lomba keluarga daripada Rasulullah ini pengen dapat kemuliaan dari Rasulullah dari seorang suami. Manggil terhadap istrinya, ya Humairah, wahai istriku yang cantik yang kulitnya putih kemerah-merahan. Itu panggilan yang sangat istimewa yang Rasulullah panggil terhadap istrinya. Pak, pamajikan mah Pak, eueuh deui ngeun hayang dipuji doang ku salakina eta doang. Walaupun bapak-bapak mere duitna gede ka pamajikan, tapi ari bapak-bapak tilok perhatian, tetep pundung pamajikan mah Pak. Kami mah teu diperhatikeun ku salaki. Eta ulah-ulah mumuy pengantin baru. Nini bagi sarua bae. Bener teu, Pak? Pak, manusia anu sok kasinggungan mangan awewe doang. Salah seutik be. Urang nu beak mah Pak. Ya, makana eueuh deui. Seorang perempuan setelah menikah dia akan seperti anak-anak. Apa-apanya pengen diperhatikan. Maka jadi siap-siaplah seorang laki-laki, dia akan seperti seorang ayah. Seperti mana seorang ayah terhadap anak gadisnya. Perannya seperti itu. Mengayomi, mengasuh, menjaga, memberikan perhatian. Setuju ibu-ibu? Kahayangna ieu. Ayo ikutin keluarganya Rasul. Yang kedua, di Al-Quran dijelaskan ada tipe keluarga seperti keluarganya Nabi Nuh. Nabi Nuh itu sosok Nabi yang ulet dalam dakwah. Tapi mohon maaf, istri dan anaknya durhaka kepada Allah, bermaksiat kepada Allah. Kan'an jeung pamajikan Nabi Nuh. Eta sebagai potret salakina mah Allahu Akbar salat. Pamajikan mah keur ngomongkeun batur. Eta si salakina mah keur Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Eta pamajikan mah teu keur nontonan si Lasti bae cetrak. Ya, Masya Allah. Salakina mah ustad, pamajikan mah teu keur. Aya taloba. Makanya ustad eta ujian dengan pamajikan doang. Deui ujian paling gede mah. Kudu loba sabar ustad. Aburannya ulah sampai salakina mah la ilaha illallah la ilaha illallah pamajikan mah na TikTok joget. La ilaha illallah. Nauzubillahi min. Potret Nabi Nuh ceramah kemana-mana dakwah supaya ilu nuturkeun supaya iman ke Allah. Sing horeng pamajikan nama tukang adu domba, sing horeng pamajikan Nabi Nuh mah eta tukang hasud, tukang ngagoreng batur, bahkan menjelek-jelekan suaminya. Kusabab pamajikan anu goreng kelakuana, makana lahir anak lagi kelakuan goreng deui. Sebab anak mah kumaha idungna lain kumaha bapana. Pan indung manu disalahkan. Entah salakina. Kayak heula ibu-ibu can beres ngomong eta. Bener tak? Kunaon indung nu disalahkan? Sebab 24 jam ibu-ibu ngurusan anak daripada salaki. Lamun ibu-ibu supaya salaki ngurusan anak, ibu-ibu nu gawe. Naik. Nauzubillahi min.
bagus nabi kang mah cicing di imah cekang jeung nabi ginu bagus mah awewe sebaik-baiknya perempuan yang istiqomah di rumah ya bu urusan anak hade eta ge makana dibutuhkan wanita itu bukan yang gelarnya panjang untuk mendidik anak. Banyak yang seorang perempuan padahal dia seorang pendidik di luar mah di sekolahan mah bisa ngajaran anak batur tapi di imah mah bisa ngajaran anak sorangan. Aya tanu kitu. Gelarna mah loba S1, S2, S3, S tungtung, S jablay. Tapi wanita yang karir ini belum bisa jadi jaminan untuk mendidik anak. Sebab mendidik anak bukan butuh gelar, tapi dibutuhkan kesabaran dan ketekunan. Betul? Penjengkel bawa anak-anaknya punya. Kadang-kadang embung marah jadi marah. Eta anak gua lepok be dicabok. Gua lepok be ditendang. Geus nama geus es mah anak dideuleukeun ceurik indungna. Nyesel aya gebuk dia ceng. Tapi dia aja nu deugel mah. Idi. Bener tak ibu-ibu? Tuh begitu. Ini Masya Allah. Kenapa mau dituntutkan kepada ibu-ibu? Nih, kalau istrinya baik, seorang ibu baik, maka akan melahirkan anak yang baik. Kalau anaknya baik, istrinya baik, ibu bisa pastikan suaminya pun baik. Lamun anak hayang hade, pamajikan heula hade. Lamun hayang pamajikan anu hade, salakina ge kudu hade. Betul? Justru karena pamajikan hade eta, kusabab salaki tina anu hade. Mumuy kumaha jing kami boga salaki teh deuk salat teuingkeun Bu. Masing-masing nerakamu surgaku ya surgaku. Eta leungeunana jadi perempuan. Lalaki mah Bu boga pamajikan henteu salat, pamajikan henteu tutup aurat, cekang jeung pamajikan henteu daek make tiung, pake baju pake celana sapotong, baju sapotong, elek bau huntu kuning. Eta kitu salaki dayus. Nauzubillahi min. Gampang pamajikan asup ka neraka salakina heula nu diasupkeun. Eta berat jadi salaki. Ari ibu-ibu kumaha? Ibu-ibu boga salaki teh daek ngaji, teh daek ibadah. Nyah, boro-boro ibadah mandi ge jarang. Masya Allah. Eta mah Bu, ari kitu mah geus masing-masing bae bere nyaho be ka salaki. Biasa pun muib salaki mah cerok terima dia bere nyaho ku pamajikan. Atuh ingkeun yang penting diingetkeun ya Bu. Tadi dia leungeunana jadi wikang. Masing-masing kenu aya. Tapi orang hayang di dunia bareng-bareng, di akhirat ge bareng-bareng asup ka surga Allah Subhanahu. Yuk. Urang ulah sampai kaluang keluarga Nabi Nuh alaihissalam anu salaki nama ibadah pamajikan nama henteu. Nauzubillahi min. Nu katilu aya dina Quran dijelaskeun tipe keluarga seperti keluarganya Firaun. Pamajikan nama solehah Siti Aisyah. Firaun nama sombong diuk di istana, diuk di singgasana raja, mengaku adalah aku Tuhan kata Firaun. Pamajikan nama Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yasin alif lam mim. Terus maca Quran salaki nama keur pohara salaki nama. Masya Allah. Pamajikan nama hudang tahajud di peuting. Allah salakina hudang ti peuting ciih doang ngen ciih. Kadang-kadang aya hudang ti peuting nonton bola doang aya ku gagah-gagahna. Ari nonton bola mah jam hiji peuting kuat, ari teh tahajud bahese. Eta zaman ku ari bapak-bapak ditungguan sampai jam 2 peuting. Ya Allah. Pamajikan nama ibadah Allahu Akbar. Salaki nama kemana nguluyur. Nauzubillahi min. Orang tinggal deuleu tipe keluarga mana orangnya. Kadang keluarga Nabi Muhammad, apa keluarga Nabi Nuh, apa keluarga Firaun. Gitu. Anu salakina teh bener, pamajikan anu bener. Tapi lebih parah deui nu kaopat, aya keluarga seperti keluargana Abu Lahab. Pamajikan tukang ngomongkeun batur, salakina gitu tukang ngadu domba. Eta Abu Lahab. Ya Bu. Bu,
ulah doang seperti keluargana Abu Lahab. Naudzubillahi min. Geus tuturkeun keluargana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya nu pertama. Nu kadua, hei anak-anak muda, istiqomah, semangat dalam syiar dakwah Islam. Subhanul yaum, rijalul god. Pemuda saat ini, pemimpin yang akan datang. Kalau pemudanya taat ibadah, insya Allah ini musola yang begini megahnya, yang sudah dibangun segini baiknya, segini bagusnya. Maka jangan cuma sekedar membangun musola, bangun kadernya. Jeung naon ieu gede musola ari kader nanti dibangun mah nu aya aki-aki ka Indonesian. Bener teu? Jeung teu ngeunah ngadengenan lamun aki-aki bae mah. Bahkan hampura, ieu mah alhamdulillah loba anak muda nu boga acara ieu. Banyak anak-anak muda ini acara. Kemarin Bui belum lama hadir pengajian eta panitiana aki-aki kabeh. Oh, geus kalolot teh saruwisan. Teu kaur ka kamar mandi be bulak-balik kiih bae. Ih, karunya. Sebab kenapa? Yang tua itu banyak uzurnya. Anu kolot mah loba keluh kesahna, geus nyeri encok, geus nyeri tuur, geus hayang kiih bae, teu kaur batuk bae. Bener teu? Makanya sudah saatnya wahai para orang tua, wahai para sesepuh, jangan cuma sekedar membangun musola, tapi bangun kader-kader yang akan datang. Bangun anak-anak mudanya untuk menjadi anak-anak muda yang islami. Setuju? Setuju? Beri kesempatan anak muda. Mana nu balik di pesantren, kita maju ke hareup. Ceng, dia balik di pesantren, imam di hareup. Ceng, dia balik di pesantren, khutbah di dia ya. Abah mah geus kolot, bisa jadi isuk paeh. Oh, bebeakan eta aki-aki. Hampura. Perlu pencetakan seperti ini. Sebab di loba di kampung-kampung gesesek generasi penerusna. Sebab naon teu kaur nongkrong di pinggir jalan, gombrang-gombreng. Gomean HP bae. Masya Allah, ieu musola ngaranna musola naon ieu? Musola Ikhlas. Tadi mumuy dibere salentingan kita diresmikeun heula cenah ge. Dibacakeun Fatihah urang resmikeun barang-barangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadiniyah wa likulintin salihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Urang resmikeun ieu musola Ikhlas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, musola Al-Ikhlas akan menjadi musola yang membangun umat menjadi umat yang soleh dan solehah, membangun umat yang di mana umat taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang berjuang untuk ini musola, mendermakan hartanya untuk ini musola, maka Allah akan menjadikan satu bangunan di surga Allah, bangunan yang lebih luas daripada langit dan bumi. Maka beruntunglah barang siapa yang berjuang untuk musola. Sok aya bepannya jelema iuran teh walaupun 10.000, 20.000 nu ikhlas. Ya, kadang-kadang nu dek sodako mah lain jelema kaya, kadang-kadang. Biasana anu rajin sodako mah lain jelema kaya, biasana. Mui mah biasana ieu mah teu sering teu. Di lembur mui mah aya nu kaya ongkoh tapi hulap kada sodako aya. Biasa nu pangrajin sodako teh lain jelema kaya, jelema nu biasa bae. Tapi rajin sodakohna. Di dulu nu imahna bagus, mobilna ngabadeg, tapi kana sodakoh. Jelema kaya, guru mumuy pernah nyampaikan di pesantren, cukup ibadahna jelema kaya mah ulah kalobaan. La ilaha illallah. Ulah cukup ibadahna jelema kaya mah sodakoh. Salat ulah tinggalan, puasa ulah tinggalan, komo zakat, boga duit naik haji, lobakeun sedekah. Tah ibadah nu paling istimewa jadi jelema kaya mah. Ulah sok-sokan ilu zikir, ilallah, baca Quran, Yasin wal Quranil Hakim. Oh berlembar-lembar baca Quran, di penta iuran sedekah eueuh, pelit percuma ibadahna. Ari jelema kaya nu kitu mah.
Nges jelema kaya mah ibadahna aya dina sedekah. Wah deui. Terus kumaha moy kami jelema nu teu mampu ibadahna. Tadi teh urang mah geus loba zikir bae. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar eta mah cukup. Urang mah tapi biasanya pangrajinan anu paling babari dipenta iuran mah jelema-jelema urang Bu. Bener teu? Jelema urang. Tapi insyaallah ari jelema dia mah jelema-jelema kaya anu rajin sedekah. Amin. Amin ya robbal. Deuleu tina bangunan lagi istimewa bagus doang kieu. Hayu ulah dibangun musolahna bae, tapi bangun kader dulu akan datang. Bangun jelema-jelemana supaya ieu musolah ulah gedena doang isina eueuhan. Nya. Ayo dibangun tah. Eta nu kadua. Nu katilu Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Jadikan majelis maulid ieu majelis nu ngadatangkeun ilmu ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana aya pengajian ibu-ibu? Bu. Geus tukang cau mah lewat ulah neukeun cau. Dasar mata-mata kepo. Dulu mobil mobil. Bu. Yuk, kalau kita datang ke pengajian khususkan niatkan karena Allah. Kata Nabi barang siapa yang datang 1 jam di pengajian, duduk 1 jam di pengajian, itu lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Yang penting dihartikan, dimaknai. Yuk, sebab ayat dina hiji penjelasan, dina hiji hikayat, ada orang yang ngaji tapi ngajinya masih disebut oyotna jurig jeung ninina jurig. Sebab kunaon eta? Ieu hayang ngadenge teh ceritana. Insyaallah mudah-mudahan beres sampai subuh. Sukut sampai subuh kuat. Tuh jelema dia macan pernah deuleuh penceramah pai di atas panggung. Bu. Dengekeun. Aya hiji cerita, aya jelema gering teu cager-cager. Datang ke hiji ulama, kiai, ustad. Kabi ieu boga penyakit. Menta doana ustad supaya penyakit kabi ieu diangkat. Naon cek ustad eta? Mamang, lamun mamang hayang cager tina penyakitna, lobakeun sedekah, keluarkeun sedekah. Hiji, sedekah kana mamangna jurig. Nu kadua, sedekah kana uwana jurig. Nu katilu, sedekah kana oyotna jurig. Bingung ieu jelema nyar jurigna ka mana? Kutil anak genderuwa lain. Ieu mah jelema bentukna jelema kalakuanna doang jurig. Saeta kiai mamangna jurig, tak mamangna jurig. Lamun aya lalaki kiihna bari nangtung, eta mamangna jurig. Loba pan lalaki kiih bari geus nangtung teh dikumbah deui man sidrek. Ya hade-hade bapak-bapak nu ka kebon mau cai nginum ulah jeung nginum doang. Kalau bawa air minum jangan cuma buat air minum doang. Bawa air buat bersih, buat berhadas. Ya, buat wudu. Siapkan airnya. Bapak-bapak sembarangan baik. Hari kiih batang cau jadi sasaran. Kosrek. La ilaha illallah. Atuh ibu-ibu mah geus teu kudu dibahas deui geus jelas. Ibu-ibu mah geus teu kudu dibere nyaho memang kudu nongkrong ieu. Bahaya ibu-ibu ki bari nangtung mah acak-acakan. Jeung eta deui bapak-bapak ibu-ibu mah geus rupa-rupa teh suarana geus lain. Lamun kiih teh ya. Lamun gadis mah seprit cenah ge. Aduh. Kalamun ibu-ibu mah beda deui. Ibu-ibu. Ush. Beda jeung nini. Mau nini kumaha suarana? Kokok gitu ga. Nih. Ya geus ibu-ibu ih. Lu gitu bae jadi bawa balik. Bisa dilanjut bisa? Ya, Masya Allah. Ya disebut mamangna jurig lalaki nu kieu bari nangtung hade bapak-bapak. Lu sampai nggak dibiasakan kieu bari nangtung sebab eta mengakibatkan hadas kecil nempel. Najis ka celana urang nempel. Nongkrong Pak, kieu teh bari nongkrong. Aya curuh, aya ciri khasna. Ada seperti ajarannya Rasulullah. Apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Mau wirek nyonton tapi pakai samping ingis bisik ibu-ibu ngintip di handap.
Kayak baik katanya ke kaki orang di dia. Kumaha carana kiih nongkrong nang lalaki supaya bersih. Pan orang masuk ragu-ragu teh apanya kiihnya. Ieu keluar deui apa henteu ieu kokodongna gaya keluar deui. Nah, makana aya carana Pak supaya bersih bener. Makana muih mah rada teu terima lamun di masjid di kota aya tempat kiih lalaki nu bari nantung teh di luhur. Sebab naon hiji muih teu terimana kana muih teu nyampe. Rezeki atuh kumaret nyampe na muih. Kadua kana nantung eta. Nah, ayo nu kadua cek kiai disebut endena jurig eta naon? Aya lalaki dina poe Jumat mangkat Jumatana paling terakhir balikna paling awal eta endena jurig. Anu salat Jumat bae disebut endena jurig komo nu henteu. Nauzubillahi min. Nu katilu nu disebut oyotna jurig saha? Tuh, aya datang ke pengajian, ukur datangna doang, utur diukna doang, ukur datang rarameana doang, balik teu meunangna naon. Nu hiji ngobrol, nu hiji hees. Eta kudu disagdokohan cenah nu kitu eta. Supaya ngartieun, supaya pahameun. Sebab naon urang mengaji biasa dengan kumpul doang, tapi insyaallah peringatan Maulid Nabi ieu urang kusabab seneng, bahagia, urang balik menang pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu kumaha disampaikan kana geus jam 10 peuting. Mumirek arek kalimau perjalanan, minta doana supaya sehat panjang umur. Sabab aya pengajian di isuk di Limau, ke di Limau aya pengajian di Lampung Selatan, di Lampung Selatan aya pengajian dingkin insyaallah ka daerah Sumur Pandeglang Banten. Tidinya ka aya di pengajian di Lampung deui. Bahkan kamari ge ditelepon ditangisi di Malaysia. Ditangisi di Malaysia. Wih, hebat amat wih, heueuh. Acara naon? Acara sunatan Upin Ipin. Atur nuhun sakitu bae. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma fiq lahu min tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ustadz Mumuy yang telah menyampaikan tausiah agamanya yang mudah-mudahan kita semua dapat mengamalkan. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.